sanggeusna dibeuleum ieu teh benda bisa ngomong, bisa ngocak. Dari dia dibeakeun kabeh. Setiap kemana saja ini selalu dibawa gitu. Salat ikut, tidur ikut. Ya, Ke air ikut, ka mana wae ikut. Jadi negara kita negara emas. Ya, Mas Jaja, Mas Jeje, Mas Jojo. Tapi banyak masalah. Kenapa? Kenapa Abi naros? Pameh seandainya ya, Bapak pada mangkat-mangkat ku abi ina dicanak. Bapak cios makan teh? Tinggal itu, bukan udah tinggal ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ketemu lagi di channel Kartika Ido. Kali ini saya lagi berada di daerah Lemasugi, Kabupaten Majalengka, tepatnya di pinggiran Desa Cigaleh. Nah, untuk sekarang saya bertemu dengan seseorang yang menurut saya sangat unik. Beliau pengagum berat banget Soekarno. Bahkan dia mengaku pernah bertemu dengan Soekarno sebanyak 3 kali. Dan sekarang dia mempunyai tongkat komando Soekarno. Kemanapun dia pergi, dia selalu membawa tongkat dan tidak bisa dipisahkan. Oke, untuk lebih jelasnya kita akan tanya-tanya. Sok bari dahar ngobrol teh Bang bari dahar. Bari tuang Pak, bari tuang ya. Makeun nah. Tuh, Mantap sok guru ah. oh, tah. Ya taruang tuang sadaya. Bisa disebut ini penggemar berat Bapak Soekarno ya? Iya betul. Ya, betul. Bisa dilihat itu di depannya ada sebilah tongkat Soekarno itu betul. Ini bukan tongkat Soekarno. Saya hidupnya filosofi. Nah, ini tongkat kalau di apa namanya? Ya udah tuh Bapak makan aja dulu ya. Makan aja dulu ya. Nanti ditanya setelah makan ya. Oke teman-teman, bagi yang belum subscribe, di-subscribe dulu. Dan yang loncengnya belum nyala, tolong dinyalakan dulu. Biar kami tetap semangat untuk bikin konten yang tetap menarik. Iya Pak ya. Cek beja ya tinu benang dipercaya si bapak teh boga tongkat Soekarno, tongkat komando Soekarno cenah cek beja mah. Tak ieu teh bener tongkat Soekarno atau kumaha itu tah hayangnya sejarahna kumaha ya bisa dicekelan kieu ya. Tongkat Soekarno teh ya. Bisa disebutkan tongkat Soekarno teh aya kalimah kutitipan bangsa negara kepadamu nya. Nah, berarti pan kita tuh harus terpanggil nya. Itu bagi seluruh bangsa Indonesia. Nah, lamun cek Nabi mah umat mi hape salat. Berarti tujuanana berarti kudu cinta terhadap tanah air begitu nya. Nah, ayeuna matak julu ieu teh berarti lamun di sakola mah nyanyian. Orang bilang tanah kita tanah surga, bukan lautan, hanya kolam susu, tongkat kayu dan batu jadi tanaman itu. Nya, tongkat nu jadi tanaman teh deui lintang di tangkal sampe, dicecepkeun nya ngajangkungan rangkidak rangagaknya bisa ngarepehkeun budak. Jadi kurimang kata ngarepehkeun barudak mewarna barang dahar gitu. Ai sampe teh tah nya, sampeureun hareutina nama. Nya, sampe teh sampeureun. Tah. Jadi kieu bukan teh. Dina bahasana sindang siloka. Nya. Ai sindang teh mampir, silo teh katingali nu sinoba karyana. Nah, gitu. Pinter itu bahasa. Jadi nya sindang siloka bahasana. Nah, jadi kirata lah. Lamun ceuk misalkan teh teh mah ayeuna larina kana bahwa manusia kudu cinta terhadap tanah airna berarti cinta bangsana tadi teh. Nah, Nabi nyaur mun ceuk dina Pancasila teh mah manusia wajib mencari ingin tahu milan ilmu walaupun jauh ke negeri China. Pan China teh cai kopi, ya. Nah, diteuet kurang. Nah, berarti manusia harus cinta terhadap tanah air. Itu sebagian tidak iman. Hadisna pan hubul batomina iman. Tah, lamun cing Soekarno kutitipan bangsa negara kepadamu. Panggilanana teh eta teh berarti keur bangsa Indonesia kudu cinta terhadap tanah air, dijaga, diraksa, gitu nya. Bisa gitu menang misalkan teh bebela aranjeunana teh tak urang teh kudu berarti runtut raut sauyunan nya kacai jadi saleuwi kadarat jadi salogak kieu nya mun bahasa kolot mah kacai daek mandi kadarat tarek salat gitu sareunteut saigel sabobok sapihanean
ulah jauh tina pasea gitu. Nah, ayeuna Pancasila teh cek kuring mah ngaran Pancasila teh sebutan panca indera. Nya. Nah, jadi jiwa urang. Nah, Pancasila teh lamun geus dikaji ku urang eta Pancasila, eusina teh beunghar luar biasa, bakal melebihi bangsa deungeun. Gitu. Sabab kaya di dalamna, gitu. Nah, jadi kieu cek Soekarno teh mah. Cenah, wahai bangsa Indonesia, cenah. Kalau kalian menganut paham Islam jangan seperti Arab. Tinggali orang Arab nya kumaha. Nah, kalau ngalut pun paham Kristen jangan seperti Yahudi. Kalau menganut paham Buddha jangan seperti India. Jadilah bangsa kita sendiri yang punya adat, istiadat juga peradaban turut kekayaan yang berlimpah. Itu Soekarno. Oh, berarti si bapak mah pencinta Soekarno-nya, pengagum ya, berat. Pengagum berat Soekarno atau. Jelas. Itu Pak, itu dapat tongkatnya itu dari mana itu tongkatnya? Ini warisan dari guru di Sadawangi gitu. Nya. Orangnya sakit. Tapi saya itu misalkan sebab lagi punya apa namanya? Punya filosofi tadi teh atau punya feeling gitu bahwa maganana teh mengkaji alam tadi tehnya. Nah, gitu. Tah guru teh setruk nya. Nah, setruk. Tapi berhubung dibejakeun eta bageran gitu boga lakon ku guru diwariskeun. Air setruk naon? Setruk lumpuh eureun. Jalma mah lumpuhnya. Ai setruk teh pan pembayaran listrik. Ai pamarentah mah struktur. Nya. Ai ieu Pak cek lamun ieu tongkat teh aya eusina teh aya hodaman teh gitu. Tanah cuman sebatas simbol apa kumaha? Iya ari ieu mah hanya sebuah benda nya. Ieu isina kuningan. Ieu isina kuningan nya. Ari kuningan teh nama kampungnya. Jadi kuningan teh punya sifat kuningali apa tujuan rakyat keinginan rakyat. Nya. Judulna ek lin. Nah, ek teh kieu misalkan teh ieu teh kuningan ek. Jadi mun kilo teh mah sok di ek. Apa tujuannya meh lempeng teh bisa ngabohong. Nya eta kilo teh. Gitu. Jadi eta aturan pemerintah. Jadi manusia teh ulah bohong kuduna mah gitu. Nah, ek tah. Ai ek teh berarti kali tadi teh. Nah, kali lamun di sekolah mana kuring mah sekolah alam. Matematika gitu nya. Mak kalau mati mau kemana asa ti Gusti kembali ka teh dua panobajeun kamalinaan. Nya. Poho kana pae hirup loba dina kasarakahan. Gilin. Nah, ieu teh suluh. Nya. Poho kana pae hirup loba dina kasarakahan. Gilin. Nah, ieu teh suluh. Gitu. Tadi nama tongkat teh paragi itek nah gini guru teh setruk kan ku kuring di beuleum ieu teh sasamaleum nya heuge dia make kuningan nya nah ngan sanggeusna di beuleum ieu teh benda bisa ngomong bisa ngocak dari dieu dibeakeun kabeh nah jadi ngocak di nah geuning cabut kuring teh eusina teh 3 nya nah naon cenah 3na budakna hiji makana teh inungna hiji bapana hiji Bapak sifat nah berarti jangkarna nah geuning nya jangkarna nyigayan megana teh jeung paninggur gitu bapana paninggur nya anakna jangkarna pamajikana nyigayan. Jadi bagi Bapak ya tongkat itu artinya sebagai naon ya ayeuna teh? Sebagai nya tadi teh hanya sebuah filosofi. Ya. Berarti misalkan lamun secara kacamata mistis mah istilah kodaman cuman murid sebagai simbol jeung cek abdi oge ieu lamun dina ieu teh mah alat meditasi. Ya. Dibilang aya eusian da orang teh katingali nya da eusina mah Bogor tadi teh. Bogor ieu eta kampung kitu nya. Saya mah teh percaya misalkan teh kanu karar itu nya. Tapi percayana ka Allah. Tapi nu dibacana bismillahilladzi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa sa'adati huwa rahmanir rahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah bis. Bis itu adalah kendaraan. Betul? Iya. Nah, kendaraan. Jadi bis. Nah, kemana-mana saya bawa gitu. Nah, ceritana gitu. Jadi Bapak mah setiap kemana saja ini selalu dibawa gitu. Sholat ikut, tidur ikut. Ya, ke air ikut, ke mana wae ikut. Jadi ya alat meditasi tadi teh ya. Berarti jiwa kita kenapa? Muhammad itu kan intinya. Ala Muhammad Rasulullah, Len. Penyuluhan lamun di negara BPIP.
Jadi negara kita negara emas. Nya, Mas Jaja, Mas Jeje, Mas Jojo. Tapi banyak masalah. Kenapa? Ingin bebas dari masalah. Ya. Semuanya mengatakan ingin bebas dari masalah. Nah, solusinya adalah perjalanan Muhammad Rasulullah. Len. Nah, ya ayyuhalladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum minari jahannam. Itu. Wahai jamanu arariman, jaraga diri anjeun kulagan di paras napi neraka. Nya bangsa jin jeung bangsa manusia nanti ibadah ka kami cik Allah bakal ibeul di neraka dihijikeun jeung batu yang nguyuk timah gitu. Terus ayeuna apa abi naros pameh seandainya ya bapak bade mangkat-mangkat ku abi ina dicanak bapak cios makan teh Tinggal itu bukan udah tinggalin berarti bapak sudah ketergantungan sama tongkat berarti ya bukan ketergantungan kepada tongkat. Nah nya iya gini misalkan gini bapak misalkan mau berangkat nih terus ininya saya bawa saya ambil bapak kira-kira jadi berangkat nggak nggak jadi. Nya tadi dia ya nya bukan kendaraannya. Nah ini kalau bilang kendaraan itu berarti kita supir nya. Nah apa gitu seperti gini yang namanya kendaraan itu seperti ini apa yang dibawa apa yang berkena teh nu di dibawa ku urang berkena teh itu kendaraan seperti gitu kayak lagi marhaban bika ya habibi ya Rasulullah nya. Nah, pan kita teh satu bantuan ti Allah lewat Bani Adam. Nabi membani Bani Quraisy nya. Tamatak digamarkeun Isra Mi'raj ka Nabi teh buruk. Nya, buruk itu kaum wanita. Sabab nalika istrina ngantunkeun dilana kesedihan kalau dihibur. Itu religi makana teh ruhani. Atau religi sebuah mimpi. Ruhani menghadap kepada sang penciptana alam ruh gitu ya. Jadi maaf kembali ke fokus ke tongkat. Berarti bukankah udah ada Allah sang Maha Pencipta kalau misalkan tidak ada tongkat pun gitu misalkan. Ya memang terjadi masalah. Ngan tapi tadi teh alat ya mah. Ya. Misalkan teh warisan. Bukan warisan di guru mah warisan di guru gitu nya. Tapi misalkan nanti saya ngatakan lamun saya rek gawe, saya pernah mawat cai di masjidnya, mawat cai di masjid geurengsikan. Tanyana ieu tinggalin deh nya, tinggalin. Ai pek teh saya di udah hujal majanggung badag nya. Oh, udah tah saya teh bisa hiber nya dia ngimpi, cerita ngimpi nya. Berhibur pokoknya teh. Tikai kakai gitu. Aya nu bahasa ngomong nyameureun maneh mah mobilna ditinggalkeun gitu. Dina ngimpi asli teh. Ngimpi. Oh, ngimpi. Di alam mimpi kade nya. Jadi mimpi teh kieu. Nah, urang kenapa kamu percaya pada mimpi? Mimpi pan ilusi nya. Semua orang pasti mimpi. Nah, ingat. Matak saya menyebutkan bahwa Nabi Muhammad Rasulullah mulia Isra Mi'raj itu lewat mimpi. Nah, dirangkai. Tadi teh perintah salat tuh dirangkai. Sabab ditemongkeun anu sujud wae, anu ruku wae, anu atahiyat wae gitu kan. Dirangkai. Di kalimat nabi alat perbuatan dirangkai. Mobil kapan dirangkai lin? Nya, dirangkai mobil nah gitu. Jadi didinya tah. Kumaha tadi teh? Tongkat teh kembali ke tongkat. Tah. Tongkat dia teh tadi teh lamun misalkeun teh di dunia wayang jamus layang kalimusada. Nya, kalimusa. Jadi intinya Bapak mah tidak bisa dilepaskan dari tongkat ini. Ya, selama ada alat meditasi kerja teh teh. Alat kerja mun alat kerja teh mun pacul teh mah pacul. Nya, mun pacul teh mah pacul gitu mun tukang tani teh mah gitu. Tah, dia teh jamus langkan musada mun dina wayang. Jakarta mesti tahu lalakon sada uang ngilu ngabangun. Pan itu. Nya, dia teh sada wangi ya teh asalna mah. Nah, siapa deui saya bisa terpanggilna oleh misalkan teh kalimah kutitipan bangsa negara kepadamu. Nya, ieu mah ada cerita dongeng. Percaya heug teu kajeun. Ngan almarhum, aurat geus almarhum gitu nya. Tah, zaman Soeharto, saya mah dua zaman ngapura ge. Zaman Soeharto masa teh lana kuris. Nya, nah, Nabi mah suku Kuris. Tadi dinya saya sok dimandian di Lebak, terus di situ, terus ada wangi. Saya teh kumpul aku curik, pokoknya teh malum keur budak keur kelas 3 SD. Teh deuh, cenah eta kolot bahasana ge. Ari jeung Pak Karno kumaha kaitanana ye? Nah, jeung Pak Karno kumaha aya hubunganna teu? Masalah tongkat. Pakar.
pakar tangmeureun ahli kalau lama gitu. Dah pane pakarna teh bapak kita. Pernah papanggih jeung Pak Soekarno teu? Dalam mimpi. Heeh. Saya sudah 3 kali. Ngobrol. Ngobrol mah henteu, tapi misalkan eta hanya nemongan gitu. Nah, itu. Tapi mali beja kan eta rahasia gitu. Ya. Ngan kieu panggilanna tadi teh. Hah? Eta diwariskeun tongkat eta. Lain, da ieu mah tadi teh guru ti Sadawangi gitu. Nah, lamun Soekarno sama lewat mimpi. Tadi teh kunaon buat percaya kami pan ieu si Nabi Yusuf pun pan berbicara tentang mimpi rek mimingkan derajat benang derajat teh ya tengah Nabi kitu. Nya, jadi mimpi teh mimpin. Nah, sabenerna lamun jalma apal dina misalkan teh arti sebuah mimpi, dia itu adalah pangeling-elingkeun urang. Bapak enak kieu. Anya terakhirnya tos. Pesan terakhir untuk bangsa ini dan bagi kaum kaula muda gitu. Jadi kieu tadi teh. Nah, urang ieu teh saya teh keur berjuang nya demi nusa, bangsa, negara jeung agama. Ngabuktikeun bahwa Indonesia itu negara kaya gitu. Kaya dengan alamna, pendudukna, juga misalkan kaya dengan mukana teh alamna tadi teh penduduk tuh segala-galana kaya. Tapi kunaon mukana teh bangsa urang teu kaya nya. Tah kuncina kita tidak mempunyai kekayaan hati. Hirup loba serakah, maka saya menyieun Abu teh Abu Lahab gitu. Nya, Abu Lahab kita lah barang dahar. Pan Abu teh Abu Bakar gitu den. Nah, sahabat Nabi Abu Bakar, lamun Abu Lahab berarti nu ngamusuhan Kanjeng Nabi. Tah HP umat mah HP salat. Nya, aya dinya nya, aya naon dinya teh? Aya fitnah nengarana teh? Fitnah dajjal. Hah? Fitnah eta dina HP teh hoak. Nya. Oh, hoak nya. Padahal mun cik urang sudah hoak teh ngomong tarik. Hoak dina HP mah kapan? Fitnah. Nah eta teh kapan? Baheula mah keur zaman para nabi kasak kusuk ulah percaya ka si anu nya nya gitu da ngajatokeun harkat martabat eta jalma supaya dipercaya ku batur ayeuna mah tinggal plok nyebar nyahun sadunia bener itu kejamna ayeuna gitu jadi pembunuhan karakter bangsa ku hak pamudah-mudahan gitu perjuangan kaula ngawujud jadi nyata teh bagana da kaula mah keur berjuang demi nusa bangsa negara jeung agama nah berjuangna lewat naon Pak? Lewat tani ditata dan ningali ayana dina ieu teh nya ieu batu ketepel nya ketatapan Pak milu ngabangun gitu nya tadi teh orang bilang tanah kita tanah surga bukan lautan hanya kolam susu tongkat kayu dan batu jadi tanaman eta ieu batuna Ya tos tanya nuhun ya Pak ya nah segitulah ya mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.